12. Tah Bah RT tiasa nyumponan Ujang Kasepnya. Mudah-mudahan alit ulah naik lagi nu kawasa ulah sampai nanyakeun. Hutang sanggup dibayar bukti, hutang carita dibayar nyata. Nyata na ayeuna pisan. Ucapan Ramana panganten sunat sareng mamahna ayeuna dilaksanakeun. Alit ulah naik lagi anu kawasa ulah sampai nanyakeun. Hutang sanggup dibayar bukti, hutang carita dibayar nyata. Nyatana ayeuna pisan ucapan meureunan Ramana mamahna ayeuna dilaksanakeun oge mudah-mudahan pidoa di Bah RT yeuh panganten sunat nya sabaraha cepitan sedengal geuna mang sing bersayu seberkah salamet sini panjang gursuana sing dijauhkeun balaina sing diraket rejekina amin oge okay, sora tos dewasa sing tiasa ngabakti ka ibu Ramana ngabakti ka nagara nusa bangsa patut agama pokut amin mah sing dijadikeun jalmi anu soleh amin amin ya robbal alamin. Tasakitu pakaulana mah nya mudah-mudahan sing janten barokah khusus sing dijabah ku Allah Subhanahu wa taala barokahna nya kanggo keluarga besar Bapak Hajat. Amin ya robbal alamin. Mangga ayeuna urang teraskeun ka acara pokok acara atraksi demonstrasi sisingaan kesenian khas di Kabupaten Subang. Karena Bupati Subang pupeujeuh ngade kajen ngarak memanukan tapi sisingaan mah halus pokoknya ulah sampai punah karena kesenian sisingaan itu simul perjuangan di Kabupaten Subang.
Jat, bobirih bade nyawer sok mangga payunnya. Sok pang rajah puterkeun nunangkungna, puterkeun. Karya nyata Bapak Hajat miwa Ibu. Abah Joy, ayah hadir Abah Joy, Abah Joy, Abah Joy. Di kota Ketua Subang. Abah Joy, ayah Abah Joy, ayah hadir ke kolot. Kendang pencah. Ayah kendang na pencah tukang kendang. Kiringi ping sisi ngaa. Iya, Abah Joy, ayah Abah Joy. Nutung pakna Abah Joy RPP. Budak sunat karya orang berdiri di darasan yang panjang kenapa Joy RPP darah pihak kawana apa Joy RPP si ngeyut tapi lulu. Abah Joy RPP lah di Banjar, Abah Joy RPP diremokeun dua nana, Abah Joy RPP anu bakeun, Abah Joy RPP anu saya. Ampun Ibu Hajat, ayah. Mamah Neneng tumpang tumpang. Bye, Joy. Bye, Joy.